Emang beres? Beres ya nama, ketik doi. Ketik doi ya? Aduh, kabur PRT datang. Itu ngamuk? Pasti mereka. Waalaikumsalam. Hei, Ujang, berarti ke mana? Mungun wak, itu berarti ke kampung wetan. Nah, nyari randing, ayo rencana Ujang ke mana tengiring? Mungun wak, abis itu berarti menuju milarian Rudi, soalnya menuju ke kampung wetan. Buah-buahan tadi, Pak. Ayo nanya ke alamat, bahasa orang Maraban ayam, dari Ujang gua acung. Oh, ayah salah sahiji, kan itu wau. Oh. Tanyakan alamat, anuka, ta, mang acung anu merenya ho. Bawa oh. Eta kitu jelema na. Nya meureun. Tah, eta anu dujur di pilarian ku abi teh. Oh, berat. Nya kitu mah. Nya ade ka ditu we ka payun. Lurus we ka tongoh nya, terus ngalangkungan kanang ayam. Kayak ditu panak sareng mang acung da. Oh, buana tu wari kitu mah ditantun heula abi angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bar kan tadi. Tadi ge Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT Riana ya? Alah, Neng, namanya pisan angkat. Ari kitu aya naon, Neng? Oh, teu, tadina bade miwarang pangnyuseukeun derapli ka kampung wetan. Oh, kitu. Puguh ya na teh nempet di piwarang ku bapak. Di piwarang nyusulan Rudi ka kampung wetan. Kumaha Pak RT? Ku kupingan teh Rudi ka kampung wetan. Oh, Neng, sauriana mah Rudi teh bade ka kampung wetan. Buah-buah Rudi teh ka kampung wetan eta yang imahna si Rudi. Soalnya basa kamari pernah nanyakeun alamatna si Rudi. Oh, mohon atuh Pak RT, abdi bade wiheula ka bumi. Assalamualaikum. Mohon mangga Neng, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pli. Barenglah capek. Aduh, A. Teteh beli miralian ke Bujang Santen. Dulu satu, mana tiola we, orang di tiola. Maunya itu mangga. Yuk. Oh, Bedi, nyai mana sisil kita? Tapi kumah, ini carana ngara orang bisa ngobrol langsung. Dud, kenaun didinya, ditawate, uwawai balik. Iya, Yan, terngerudukin ke capek. Kumaha geus kapanggih jadi masih si Rapi teh? Alhamdulillah. Soalnya tadi orang papangi jeung si Rapi di jalan tah kabeneran manehna ditita lanceukna si Nurul ditita ka imah si Rapi jadi we bareng ka ditu. Oh, atuh ari kitu mah urang beuteulah.
naon eta? Nuju ngaleos kitu. Iya teh, tadi teh penak sarang Rudy jantan ngobrol gila. Terus Rudy ngiring ke Bumina Silpi? Oh teh, sarang dan muka itu, sarang Abi. Oh, atau juga ngira ke jaman tuh santan? Oh, mana tuh? Iya tuh berkat, minum kopi na. Kok, mang, mangat di payut. Kopi? Mungan, mang. Aduh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cara Mang Jang? Alhamdulillah. Aduh, nuhun atuh alhamdulillah karempal sadayana. Iya, badan nangeuskeun ya. Sok mangat tuh. Hari si Dasep ka mana? Aya ka dieu eueuh, pada ka mana tadi eueuh? Oh, cung nya tah puguh sateuneung hari poe ieu mah. Aduh, ka mana nya ieu budak? Bawa poang musimna kana jauh jigana. Jigana mah kitu, cung. Nya geus atuh. Acung rek ka kampung kulon heula aya perlu. Aya naon ka kampung kulon, cung? Eta ka eta aya perlu. Oh, mau ngopi lah iya. Aduh, mau aja ngampur awanya. Kau bisa kabur putih. Oh. Gitu awanya, assalamualaikum. Ma, abi teh enjing teh abadi ayah ke peryogian hula keluar. Keluar kemana tuh, Neng? Iya, abadi gak jajab Nurul karena rencangan Nana. Oh, gak jajab Neng Nurul. Nya atu tesalios ngan izin halawe ka bapa mun teu bapa diijinan geus sok we kaluar. Ningan aya bapa kalebet sok we nyaring ka bapa. Pak, abi teh izin teh bari aya ka peryogian heula kaluar. Teu nanaon kaluar ada aya keperluan mah. Kan omat sing inget kana waktu ulah ka jonan. Tah, Neng, da mungkin bapa teu nyarios naon. Lah, nya belum nyimpen ada tos ka mana. Pak. Ya guys, ayeuna geura sare, ulah nyawe HP. Ya. Kapanak lu dite? Aya, Pak. Atos rame kapanak. Terus mana geuning teu katingali? Ya eta pa duka ka mana deui? Atuh tadi teh lain bareng. Ah, duka pak, iya mikiran oge. Ay, mikiran oge baru datnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ay, ya, mang, alhamdulillah, sabang suna. Cali. Ay, tumben cung, wayah kikis ka dia, ayah naon. Nya kieu puguh atuh kaya perlu. Aya perlu naon ini kan serius? Kieu PRT. Nya. Kan pagawe teh geus beres kabeh. Heeh. Jadi acung teh rek minta bayaran teh heula lah. Oh gitu. Tapi bener pagawe teh geus beres. Bener, pokoknya mah kabeh geus beres ku acung. Di situ percaya mah, PRT. Datang ka kebon. Alhamdulillah atuh cung ari geus beres mah. Nya ke heula tuh sakedeung. Tah, cung, ieu bayaran anu kamari sanu ti heula. Ieu acung. Mohon hape nuhun pisan. Sareng jeung mah teh kesan meureun ka si Geboy. Mohon, mohon tah. Jeung dik ieu teh. Keur bayaran anu si Geboy titipkeun sakalian ka acung. Soalna geus dititah tadi. Bener eta si Geboy geus nitah. Bener. Nya atuh ari kitu mah, ieu atuh nitip sakalian si Geboy nya. Ieu si Geboy. Nya nuhun atuh teh. Nya ari teh nya. Nya. Ngampi duitna nya, nyang ngabdi pagaweanna. Kumaha acung rek pamit heula. Bisi ka puting. Nya atuh sok ari moal minum heula mah. Gampang lah teh. Insyaallah lah.
Aruk deui lah. Assalamualaikum nya. Waalaikumsalam. Ayo teh nya. Iya, iya. Ya nama tos tibra tuh tadi. Untuk katanya bisa lah. Oh, sok-sok. Mana mau?